Papatah kolot baheula. Bau-bau sinduk nyaeta baraya keneh sanajan laer. Artinya masih saudara meskipun jauh. Jauh dalam arti hubungannya, bukan jauh jaraknya. Bea kalebu-lebuna hartina ledis. Harta benda teu nyesa saeutik-eutik acan. Artinya ludes. Harta benda tidak tersisa sedikit pun. Bebek ngoyor di sagara rek nginum neangan cai. Hartina lubak libuk tapi henteu kapake lantaran lain hakna. Artinya banyak harta tapi tidak bisa terpakai sebab bukan hak miliknya. Belang bayah gini pikir. Hartina boga pikiran goreng kapapada kawula. Artinya punya pikiran jelek kepada sesama manusia. Beung teuk-teukeun suku genteng belokeun. Hartina sadaya-daya rek dikumaha oge pasrah. Artinya pasrah mau diapain juga sebab merasa bersalah.